Mahasiswa katut siswa anu kabengket tina Sumedang peduli ngalakonan lampah turun ke jalan. Eta lampah tadi sorang pikeun ngumpulkeun waragad ancokeunan korban tsunami Selat Sunda di Banten jeung Lampung. Nanti kitu pihak nagih bakal ngeprikeun tim keur ngungkulan turta ngaevaluasi korban tsunami Selat Sunda. Musibah tsunami anu narajang Banten katut Lampung mucunghulkeun korban jiwa jeung karuksakan sarana turta prasarana. Patali jeung eta kajadian, Nonoman Sumedang ngalakonan lampah ngumpulkeun waragad di sabudeureun Bunderan Alam Sari Sumedang. Eta siswa katut mahasiswa teh ngumpulkeun waragad pikeun disumbangkeun ka korban tsunami Selat Sunda anu pernahna di Banten katut Lampung. Ketua Sumedang Peduli Dea Fikri ngeceskin pihakna sabatur-batur bogara rancak bakal ngalkonan eta lampah jero saminggu, turta eta sumbangan bakal disalurkan ke korban tsunami Banten sarta Lampung. Rencana khususnya untuk daerah Banten sama Lampung. Kita berencana, kita sudah mulai 2 hari dan rencananya akan langsung dilakukan 1 pekan. Rancangna pihak Sumedang Peduli bakal ngeprikeun tim pikeun ngarojo ngungkulan turta ngevakuasi korban tsunami Selat Sunda. Diki Guntara, Bandung TV.